hayat dunia. Kama yasartaha alal agnia. Hartosna mugi Gusti ngagambilkeun ka diri abdi dunia. Sapertos ngagambilkeun anu dunia. Gusti ka dunia, kana dunia ka jalma-jalma notos baleunghar. Nu beunghar mah sateken cetet samiliar. Urang mah tepikeun ka ngesang bujur oge. 50 ribu kadang gitu nya. Tah, apaan teu? Lamun naik apa? Apal abdi dijajahkeun. Apaan teu? Sekali deui. Acan. Abdi sasalaman. Rek dijajahkeun tilu we tilu ya. Dina ieu Maulid aar ka dijajah deui. Tilu. Nah, tilu ya. Eta doana 17. Apa-apa? Abitas apa lagi jajah kan? Iji ta. Allahumma yasir alaya dunya kama yasar taha alal al. Eta doa Tuhan. Aki can pernah boga sawah setengah hektar te pernah gawe capek terangin bapak nakepin ge aki te pernah kemana-mana tapi imahna asal lajeng batu ge 30 ke 10 nah. Pondok pesantrena 30 ke 10 masjidna 16 ke 14 majlis taklimna 16 ke 8 tepernah naon tepernah gawe ngan lamunu deket jeung Kanjeng Rasul tong bomboroning dunya surga teh dicawiskeun. Gusti, cek Gusti. Dunya, mana tong ayam di teangan ku jalma anu deket jeung kakasih kami. Nah, tapi mana nu kudu datang ka jalma anu deket jeung kakasih kami. Da syariat ayana dunya, da ayana anjeunna. Makana lamun lieur di imah lo bakal pusing, lo bakal susah. Salamat. Caang. Naon sababna urang dibaca sapopoe? Ya, anta samsun anta badrun anta nurun paukon nuri. Salira teh cahaya panonpo. Salira teh cahaya bulan, salira teh cahaya di atas cahaya hayang hirup bray. Nah, manaki? Eusina manaki sorangan. Nah, mata ulah lireun teh kanti. Pangheula-heulana nubahan ka surga nu naos seueur maca shalawat tabil khusus poe Jumaah. Poe Jumaah teh leuwih langkung hajjul fuqara wal masakin haji na jalma fakir miskin. Lamun hayang ganjaran mun ngahaji 1000 lipat. Umroh 1000 lipat. Mayat sahid 1000 lipat. Maca shalawat jarah WDK itu bapak dah itu bahkan ayah dosa solawat 80 numata iparatan dosa 80 tahun solawat naon umi nusofi amo digentur Allahumma sholli ala Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika Nabi Ummi. Coba lamun salawat digentur bari mawa piring teh sada kitu. Kalakalain hayang lobang nyodok sangu ge inget ngaleket teh. Kieu moal engke urang. Abdi pun rek gaduh putra kalima torojol sarta Aang nu. Aang bade ka mana hayang pangge. Hayang ijajah salawat doang heuk tapi syaratna sasalaman da kaula pun jeung Kangjeng sasalaman sasalaman baca ti Aang gentur mah abdi gaduh heuk rek dibikeun rek dicopot heuk rek henteu maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika wairi walki kulimi sakit doang ya
sabar wangsulan genep puluh wangsulan. Mane bisa maca eta genep puluh wangsulan? Moa dihesekeun hirup anjeun di dunya. Eta nu dipikir. Nah, berarti geus dua ajaz tukum. Qabil tukum. Ya, kade. Ya ta. Tadi doana kade Allah ma yasir ala ya dunya. Gusti gampil ke diri abdi dunia sepertos ngagampil ke nadun gusti karena dunia kajaman nukes bala dengar tilo baik dipasihan ya baik dipasihan katiluna lamun bapak-bapak hayang ilmu laduni laduni sagala brah tongbong warane aina ilmu gampil ilmu gampil terbuka hayang teh ngartos we kana ilmu tapi syaratna kudu nyang hareupan kawas kieu cai syaratna nyang hareupan ca naon anu dibaca bismillah 786 sada nap sok baca ada ta 780 tiupkeun kana cai meunang sabulaneun oke asal cangna nunggu eta budak bakal saroleh palalinter datara eta budak urang tara maca nah. Asa asukeun kana galon tereh beak tuna deui sagelas meurih deui ijikeun deui nu kadua kitu teh meunang sabulaneun teh cai asa nunggu aduh beak manten ku budak maca deui nya itu aa naon aya hayang pamuka ilmu jeung rezekina lobana 70 doana saeutikna 11 Ya Fatahu Ya Adil Ya Rojaku Ya Karim 11 Jadi tina wujudna takade lamun urang rek muda kana wujudna naon nu katingali ku urang asayang budak ku salawat atak sababana nanyakeun ai aa jelma beunghar inung bapak teu gaduh abdi tapi dititipi ku Gusti Allah asa hayang naon teu kudu hese hayang ka Mekah teu kudu make duit dina pesa ka dieu naonana kata kartu KTP naon tuh batur sarea teu mah hakikat mah Allah ngan keur ngadanan Allahu Akbar ceurik nu ceurik adan abdi nu di adanan aki Gusti ceuk dina hate ieu jelema hareupeun abdi nu di adan nek-nek ini teh ka Gusti geus 5 kali abdi maca sakali-kali aja ini tama bareng ya kita tarojo teh saminggu teh nanuwi kamana jalan ka Cikulo burit lain ka Mekah komo ka dieu tana tuh istri samutut dari bawah tujuh kandung kumaha 70 juta jeung murang kali ya ah jarah kata nasu teu kudu hese kumaha lamun jadi tukang maju sabar tahun naon tuh tengah luar tuh ada ta maka naon ah salawat manakib tongeren bakal beunghar teu kapangih urang bana kincu itu dalam ulang terkia masa hari-harinya kaos dina pabinihan ke mencar tara ayah pare misalkan biji lah dina pabinihan dimana-mana geus dipisahkan anak celengkat itu benghar incu celengkat itu benghar manga aja ngarium di imah rekumaha hese ngagede anana tuh diberkahkan itu ya nami Muhammad kadua naha ya urang eta we urang ngungkapkeun kunaon urang cinta ka kanjeng Rasul
yeuh kunami Muhammad moal aya hayatul khalaik bisababihi. Hirupna sakabeh makhluk mah aya di alam bumi ieu teh ku sabab anjeunna. Itu makana saha nu sok dipiemut ku urang. Nya eta sok dimanakeun ku urang cucu Rasul ti Sayyidina Husain namina Syekh Abdul Qadir Kailani asal. Asal atau tenami asal. Ngaku banget sengetna jadi kutubul aulia gegedugna para wali kabeh nu jadi wali punakna dipincakku siapa tah eta teh sing sahaja minu tegaduh hudu ngawaskan nami anjena ngagulutu karita keneh mastakana ku sengetna karomah anjena. Cek Allah, he kakasih kami genti ngaran anjeun bakal beak umat kami. Nya digentos ku Syekh Abdul Qadir Jailani. Nabi ku aina karomahna melebihi mukjizatna Nabi Musa, Nabi Isa. Nabi Isa namun ngagugahkeun anu aya di pakuburan kum biidnillah. Ngadeg anjeun ku idin Allah, tapi karomahna Syekh Abdul Qadir kum biidni. Ngadeg anjeun kalawan idin kami. Ya Allah lain idin ayana. Maka na ayah hiji. Mah kemana be? Terima kasih saya. Terima kasih Habib. Terima kasih Habib ya. Awas jantan Habib. Jantan hirup nasa kabeh makhluk rek naon pun aya di alam dunia ku sabantenna. Habib hati-hati. Aduh. Kecil tuh Habib. Jantan Jadi hirupna sakabeh nu aya ieu ieu teh ku sabab kanjeng Rasul. Nya moal aya nu hirup anu teu aya kanjeng Rasul. Minna Muhammad. Nya eta mangfiratu umat bisa tapi moal aya nu ngahampura. Moal aya nu bisa. Nya paatan di akhirat bisa na dihampura dosana jelema angin ku sabab anjeunna. Di umat kanjeng Nabi Adam tepikeun ka akhir zaman. Gitu. Jadi kunami Muhammad banteng dina hate. Aya jalma rek ka surga, rek ka neraka pisan geus dina tungtungna ngancurang cileung. Kunaon anjeunna Muhammad tulung. Cokot ditu geuwah. Jibril. Hate na manteng ka kami, ka kakasih kami. Matakna aya hiji nu maot digugahkeun marrobuka Abdul Qadir Jailani waman nabiyuka Abdul Qadir Jailani geus Gusti aya umat kitu tong ditanya deui eta anu cinta ka kakasih kami geus senangkeun dikuburna tingkah kitu mata urang Syekh Abdul Qadir Jailani teh sadaya wali nu aya di alam dunia nu ngakeun wali moal janten wali lamun teu ditincak tundukna ku anjeunna. Aya anu hiji ka janten wali muridna awe wali mangrebu-rebu tapi alim ditincak ku saha ku Syekh Abdul Qadir
tungtungna kumaha di sapopoe mamangul babi nu pinuh ku tai. Zaman Nabi kene, zaman Nabi, zaman Syekh Abdul Qadir, zaman Syekh Abdul Qadir kene. Nya aya santrina nu jara diwali kene. Tepikeun ka unggal dinten miceunan bahkan tilas santri sadaya Syekh Abdul Qadir tepikeun ka ngucur kana salirana pinuh. Nya di Gupayan aya tiluanna eta santri tejang ari maneh santri saha? Santrina anu mugi Gusti nampi jeung ngabalikeun manahna. Cenah emot ka salira. Eta teh ku hikmah santrina boga guru ti kusro alim didampak. Diemutkeun ku anjeunna dihampura dosana ku Syekh Abdul Qadir jeurit harita kene. Keur naon? Keur mangul babi nu pinuh ku tah. Tah eta teh sapertos hikmah kitu. Urang ongke. Lamun aya indung jeung bapa ku kasalahan panginten anjeunna, urang cinta Asy Abdul Qadir Jailani, maka ku Gusti Allah bakal diangkat sakabeh anak jeung ayeuna bapa, sakabeh indung jeung bapa nu salah ku hikmah. Nya, ku tawasul ku manakib ka anjeunna. Tapi aya nu ngagaduhan manakib. Angin Syekh Abdul Qadir Jailani. Subhanallah. Kada sallah siraf tegesti ya, bersih ke lemah pakuburanana. Bapak-bapak sadaya nak dalna dinamian Muhammad. Ya mang Muhammad weh kumpul. Nya eta duhulul jannati ummati bisafa'ati. Nami Muhammad asuhna sakab umat ka surga ku sapaat anjeunna. Jadi kunaon Allah nganamian Muhammad? Wujudna makhluk, hirupna makhluk, diampurana makhluk, asupna makhluk, umat wabil khusus anjeunna umumna sakabeh umat disapaati moal bisa aya nu nyapaatan angin sapaat ka Kanjeng Rasul. Wabil khusus urang cinta ka saha? Cinta na ka Syekh Abdul Qadir kutu na Kanjeng Rasul. Nah, makana tadi dongkap ka dia beh ning acan manakiban geus naon sih berarti ye mah kaluar tina asalna matakna diuihan pandeureuy nah perintah bintakhir ya mah gitunya dahar tihula kawas aabir ngawangkong nama encan gitu. Tapi alhamdulillah henteu lapar gitu, henteu lapar. Dan mudah-mudahan weh henteu ngirangan keberkahan ngirangan keberkahan. Mobil khusus panginten urang teh sing panjang yuswa bari sehat naon rupi hal pamaksa dan nu aya dina hate sing diijabah nya nu teu daramang sing sarehat ku wasilah ieu teh nya ayeuna panginten lamun urang kahirupan susah sing dibungahkeun ku Gusti Allah gaduh sametang sing kabayar nya nu arusaha nuju ngabangun wa iman nuju dagang ngabangun nasing atos dagang nasing langkung majeng usaha nasing majengnya tani nasing majeng damal nasing aya dina keberkahan putra putri sing soleh tur solihah nya abdi oge sok kitu rumah ya kitu ngagaduhan putra dianturkeun ku bapana sok rumah jang. Oke, bapak ge aya kene, mamah ge aya kene. Ngaos heula sok. Rumah ye kitu. Nya kari-kari ayeuna teu aya. Atakna tong ngomoroning bapana cikana da aya geus sapopoe dahar eureut jeung amdi kitu. Kari-kari teu aya hek damel dari na hate mah. Sapertosna. Ayeuna sapertos putra. Itu ayeuna apa nang itu sok hilapnya itu. Itu nah ayah payunan yang Kevin
Tak diusapan nabi jangan betah tapi katingali bedah tepukang itunya cek dina hati teh ya Allah misi ka rumah soe mah kumaha itunya sok hayang tipi barang cetek ngawas jangan anu jadi guru mah kitu hayang tepikeun ka mana teh hayang jadi jiwa penerus hayang jadi jiwa penerus dimanapun Bapak Yuli jeung Abdi ya teh ayeuna kasep geus kararasep geus ganteng. Nah, aa ganteng gangguan telinga teu ditoyal mah kadang teu ngaliuk. Heeh ya teh. Geus kasep ayeuna teh kumaha kasep teh aa katingal sepuh. Kumis bodas teh lain teh hayangeun di kumisan teh dikerok geus barodas. Jenggot imah kumaha. Tah teh kitu nya. Makana di doa nak kita tak tidak abdi matepikeun ka mana mun gaduh santri teh kitu heuh ari ada kasap mana yang ngan ilmu ngan engke di mana geus ayeuna papangih ka bagian balik deui ngaji naon sababna aya ngaji mah heueuh ayeuna pegatna minal mahdi ilalah di semenjak diayun tepikeun ka liang kubur naon sababna nu ngaji nu boga ilmu ngaji para pakir hirupna moal ayeuna hareudang hirupna moal bayeung yang hirupna da abdi oge teu taruskeun ka ayeuna tarasana anteun guru urang payuli itu tarah ka mana-mana asal itu tapi akur we jeung batur aya ngalaman FPP boga aya ngalaman ayeuna mobil naon kitu nya Avanza boga Kijang boga saperti itu. Tapi cek batur merong eta kiai geus meuli deui geus meuli deui sugan nyegi kiai teh ah sok dijawab be nyegi ka Gusti muja kana kawasa kitu we ngan abdi mah titipan teh nya kudu kawas tukang parkir nya tukang parkir pinu mobil ngajajar alalus sok aya teu melak cangkeng tu mobil abdi Allah deui sok aya kokosadan tukang parkir di jalan itu mobil araruh nya geus maot mah nya tamua dicanak geus dicanak mah amalia perbuatan makana mudah-mudahan ieu leueuh teuntuangeun sakieu ieu teh ngabarkahkeun Gusti Allah syariat urang sadayana hakikatna mah ti Gusti Allah da moal aya ieu lamun teu urang gaduh pamaksadan nya makana sadayana rugi hal anu gaduh pamaksadan dina ieu wengi sing diijabah ku Gusti Allah putra putri sing saleh salehnya imam milik rezekina sing saherepnya itu dasarna pangenten lamun ngalap ilmu dunia sing manfaat ilmu dunia lamun ngalap ilmu akhirat sing manfaat ilmu akhirat wabil khusus pangenten para sesepuhna Haji Yole itu para sesepuhna Kang Dede sadayana sing saleha lamun teu sehat mah meureunan moal tiasa kikiwat da ieu teh nya itu capek jeung kan bakal digentian ku Gusti Allah naon sia maneh hayang asup ka surga meunangna ka surga tos capek ka pungkur nya eta cinta ka Rasul tuh oh nya atakna ya hiji jalma geuning ka gedorong ari ka asup ka surga mana mana salat zakat puasa ngaji teh nya tapi kade ayeuna amana kantos ngariung ba palalunan mah yeuh mah kamari hari jadi Cianjur amana di mah ngariung jeung para tentara palalunan pak ini sebenarnya negara gimana sih aya 10 jalmina dan di pak sebenarnya Indonesia itu harus sudah kudeta karena apa karena siapapun yang menjadi presiden tapi hukumnya bukan hukum Allah tetap aja tidak akan jadi kute dihukuman ku hukum Allah kak kiai dicomotan ngomong saletik kata ngomong saletik kata kaya mentak terkitanya sedangkan cek Rasul saya di zaman ala umati ya bina minal ulama wa fukah bakal datang kalau mati emi yang datang kalau mati kami teh lalu patan di ulama tinu ngarti teh tapi bakal dicoba calon kanjeng Rasul kutilu cobaan hiji maut teu mawa iman Islam dua moal dibarokahkeun milik rezeki na tilu bakal dicampur gaungkeun jeung pemerintah anu dolim makana saha mama Cipulus almarhum ngada ngaoskeun
dawuh Nabi jaga di akhiri zaman. Umat tedaraik ngaji kaajengan, maka dicoba ku Allah tilu cobaan. Kahijina jalma maut teimanan. Kaduana dilaan berkah kasabna, sabab di tenyaho kana ilmu-ilmu na. Katilukna di coba kusul tondolim, sabab jalma loba ngejauhan alim. Mata dauh Nabi sahajalma pipisahan, ti alim ulama nyingkir ngejauhan. Maka paeh hatena eta jalma teh tur lolong tina to'at ka Gusti Allah. Kade makana mudah-mudahan rungan ieu dikawit bagikeun ka heula eta mah pamitan anatos ka uninga ijajah nembe. Mudah-mudahan singkatan bisa dayana. Insyaallah la yukhayyibu innallaha la yukhayyibu. Allah mah ngalalawarakeun ud'uni istajib lakum. Nah doa anjeun ka kami, kami mau ngaijabah. Di mana Allah? Wa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib. Di mana anjeun nanyakeun tentang kami, di mana ayeuna leuwih deukeut tinimang urang tua. Lamun erek ngadua tong kudu cocorokan. Manteng. Fa inni qarib sana Allah nu deukeut. Makana mudah-mudahan ageung alit nu tos dikorbankeun ku Gusti Allah sing langkung dibarokahkeun sadayana. Nya, apunten panginten asa saep-saepna. Salangsona pas sataun meureun tetepang jeung Bapak Kevin. Cing ayeuna kitu parasta di dieu nya. Mudah-mudahan bae panjang yuswa. Taun ge sing tepang deui. Amin. Amin. Lamun teu panjang yuswa, mumuntang ka Gusti Allah sing pageun iman Islam. Amin. Tamamun nikmah mautu alal imani wal Islam. Kan kasampurnaan nikmat maut ngabanteun iman Islam. Mun maut da teu terang, sing maut husnul khotimah. Eta mah hapunten kitu dina ayeuna salah sabisna sing goreng micatur mugia bae sing aya mangpaatna. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa alamin, jazakumullahu khairan.